Anjir, kerenangan. Menang teh nguseup teh. Henteu puguh ti sok jedur can aya nyorang hiji acan. Oh, Mang Sugi. Bapana ku tutut. Aya gitu alus. Nya butut. Sebut alus. Cil, kenal mana dia? Si Mang Sugi yang nguseup teh menang-menang. Lagu. Mang upana kunaon, Cil? Bapana ku tutut. Ku tutut apa ku lauk upana? Ku tutut. Aing mana lieur ieu maksud teh marabok ieu mah nya. Yo, anu nanya sekali deui, ku tutut ku lauk upana? Ku tutut. Ya heuh atuh mah menang lauk aing ku tutut mah. Ah, baralegug. Lagi. Urang nu belegug atau Mang Sidik nu belegug sih? Bapana ku tutut. Atau ku lauk cenah. Oh, heuh ku tutut ku lauknya. Ah, lieur lah lieur nya. Ayo nu salah tuh, Cil. Mang Sugi salah mah. Oke, acil budak leutik, ulah ngajoklokeun. Geus, jangan panggil aku anak kecil, Paman. Geus lah aing mah ulin jeung Mang Sugi, kabawakeun lieur. Anjing teh aya lieuran kieu geuning. Musuh teu meunang, sirah lieur. Waras sih.